Alhamdulillah ya, sekarang puasa yang ke-6 hari. Mudah-mudahan puasa kita lancar ya. Diterima sama Allah ibadah puasa kita. Amin. Nah, puasa yang pertama teh bukanya teh sama dagingnya, cocol daging. Yang kedua sama ini cocol motor. Nempel motor, cocol motor. Ayah motor lewat jadi cocol motor. Yang kedua teh sama apa namanya teh goreng ikan ya. Yang puasa buka yang kedua, yang ketiga teh sama tumis kangkung ya. Yang ketiga teh sama, keempat teh sama naon teh ngaranna teh goreng cucut. Anu kalima jeung goreng tempe anu kagenepna. Tuh boga naon. Uyah. Aya uyah mah uyah bateran. Tapi kan bae ah. Yang penting mah aya sangu we gitu. Nah, besti-besti barukan aja yang naon wae. Heeh. Biasana di bulan puasa mah sok sagala diayakeun teh geuning nu eueuh diaya-aya gitu. Tapi teh pabuka mah nanti ada harusnya etiknya kabur warga. Nafsu lah. Ku nafsu nanong. Nah sekarang mah tungguan sakedeng ya. Karena ini hayang ki dulu. Mau pipis dulu sebentar ya. Tungguin di sini ya. Ii juga domat. Mau pipis dulu sebentar aja. Beli pipis ya, soalnya kalau nanti mau dekat maghrib mah suka habisin beakeun. Nah guys ya, yang dimaksud cireren tadi pipis teh ini, nah ini ya. Ini teh kan kalau bahasa Indonesia mah pipis teh meureun sunah nama kii. nyecer ya kencing maksudnya teh gitunya. Ai di sini mah disebutnya teh ini teh pipis. Tahu enggak guys ini pipis? Di lembur kalian ini apa namanya? Hah? Di lembur kalian apa namanya ini yang kayak gini? Ini teh bahan dasarnya teh yang ijo-ijonya teh dari tepung beras ya, dari tepung beras pakai santan dikocek gitu juga nyeun masanah teh geuningan gitu nya juga nyeun ajer dikocek gitu nepi ka herang terus disimpen dina ini namun ke dina wadah kayak tetah ngeset gula karek petnya ngeceritan gitu ya. Wah nama biasa gula aren jeung santan gitu. Jadilah pipis. Lupur kalian apa namanya guys ya, kalau di sini mah disebutnya pipis ya. Segar buat buka puasa nanti. Nah ini teh guys ya, harganya teh 3.000 sakieu tetah. Ada nggak guys di tempat kalian segini 3.000 perak? Jaman kiwari, 3.000 kene ya. Kieu loba na mahi 5 keluarga. Eh, cenah. Eh, mantap. Tawaran itu. Awowo tawaran nu di luhur. Tapi wowo cenah keur gering teh kada hari ieu tanya ame tarah cageur. Kada hari pipis. Enak kana tikorok, enak kana beuteung ku kana wanya. Seger. Joko tawaran. Pak Joko, Pak Wowo, Pak Sade. Kabinet di luhur. Wah, nu di luhur mah kada tukeun duit teh kudu diajakan. Tangasaan pipis. Oh, tangasaan pitan. Apa jabat-jabat bisi hayang ngarang hobi pipis teh ieu tah. Orang lembur asaan belian. Nah, di lembur belian teh pipisnya. Di lembur abi mah disebutna pipis eta teh. Teuing di lembur dulur-dulur mah duka naon namina kitu nya, bisi beda penyebutan nama kitu. Bisi papang. Papang. Eh pipis di papang kiih gitu gitu. Nah para pejabatnya sekali deh ya, kudu dicobaan ya hasil UMKM wargana anu ti lembur-lembur gitu belian. Ulah ngadahar teh anu di mall-mall wek itu anu ngararebul deh. Kali-kalinya jajan-jajan teh hasil
hasil UMKM gitu ta masyarakat masyarakat nulaletik gitu ta belian gitu ame dagangan anak terhebat raya para rayu gitu ngasaan di lumpur ta meh bisa diasaan ku para pejabat ku mah ngeunaanna jeunan orang-orang lembur teh nanti pengusaha-pengusaha UMKM teh gitu cerananya naon jerananya nih ta songwriteri arek jajan jerananya ini pejabat ya pejabat bisa temangi songwriteri jeranan ayah ayah ngerasa naon ayah ngerasa balado oh songwriteri rasa balado songwriteri rasa nanti rasa gurih gurih nyoy tadi rasa kebalangsakan ya rasa kebalangsakan ayah lu oh nanaunan pisan rasa kemiskinan Pokoknya cobaan. Kudu diajak, ayah kudu diasaan tanya ku para pejabat, mukaran itu teh udah. Terasa naon wae, Sunan? Teri rasa naon wae kudu diasaan ku pejabat? Teri kabalangsakan, teri kemiskinan, teri kelaparan. Mangga. Mangga, akan teh asaan ku sia. Ini sok karunya teh. Aja lamun teu boga jiga urang kitu nya, nokoreh-koreh cok gitu. Ayeuna kan ai puasa teh pengeluaran teh dobel nya. Segala sok hayang segala diayakeun teh ai keur puasa mah. Samaraha hayang. Buka. Heeh. Keur bukana, keur saurna pan menuna teh sok kudu beda nya. Nah, nyana teh eueuh mah teh kudu beda ge harjang meulina eueuh meureun. Tah kitu maksudna teh komon nu baroga budak. Ai budak mah pan sok hayang buka jeung anu yang sahur jeung anu can jajana can jajana sapopoena can ngompo budak batur bula beuli tah eta batur jajan pan manehna ge sok hayang jajan nya karunya ai para pejabat nu dilaluhur mah baroga gaji ngarareunah nya batur mah kaum gaji kaum gaji mah ngarareunah baroga gaji rakyat makan jelema nu teu boga mah meureun koreh-koreh cok jang buka teh saayana tah kitu pisan nah sok karunya. Juga maneh ta? Karunya teh ka urang maneh. Maneh kan kamari mah hooh munggahan mah aya daging, aya endog, aya wah kumeuli sagala rupa sayuran tempo we 3 poe ka 6 poe ayeuna. Yang cau uyahung bareng. Tapi kan bae, kan bae nanti yang penting mah puasana lancar we. Tak kitu puasana lancar. Lancarna sebuka apa lancar puasa? Lancar puasa. Asa gede we teh beuteung. Puasa teh. Ya udah ya orokan tuh. Oh. Orokan mah gede. Oh, hamilnya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Oh, tuh kalau bararu kasih nenek berpuasa teh, guys. Ya gede anda duaan aya nama. Yang dia nama Kiren. Meureun heueunan teh jang rakyat tinggal maneh ren jelema teu boga kitu nya. Ngadepan puasa sing salabar. Amin. Oh kitu. Heeh. Nu aya we beuli-beulikeun ren. Meuli naon ngaran teh luk asin campur ku daging sakintal mah sugan ren. Eh tenang naon mah. Nya intina mah jang warga masyarakat anu sederhana jiga ceren ren salabar selamat menjalankan ibadah puasa sing karuat insyaallah ibadah puasana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala nya. Amin. Allah sing ari ikhlas. Kenae da dunia mah berputar kan ren. Leres. Nya. Kadang-kadang sugan ayeuna urang eukeur sedih, eukeur susah, sugan isuk pagi teh mah makin sedih. Aduh ama hayang, hayang kos batur, hayang kos batur bunga kitu mah kita senang gitu. Ulah kasedih wae. Terus sedih balangsak. Eta kitu mah cara-caranya. Nya. Mun bisa mah kieu atuh ren. Tukeuran we atuh sabulan mah bulan puasa unggul. Jelema nu baleunghar jelema pejabat tukeuran jeung warga anu kurang mampu. Tah kitu. Jeung jelema anu istilahna teu mampuhnya miskin lah supaya ngarasakeun. Kemaneh ka itu rek sugan diuk di ditu di kursi naon ngaran di kursi DPR, kursi naon di ditu maneh. Ke ditu mah don HS. Heeh, dahar ngeuna. Don HS di ditu. Cuma barang gawe moal bisa, Pak. Ke di ditu teu ngarasakeun ka dieu. Gitu. Hoenya. Oh benar, arek mah patuker nasib. Oh gitulah pokoknya Ren. Doakan sadayana rekan-rekan Indonesia pejuang depisaren, semangat puasa Ren. Pokoknya mah kan sadayana warga Jawa Barat Indonesia para pejuang depisatnya sing sarehat, para nyanyi suana ayeuna nanti puasana sing lancar, sing ditampi ku Gusti Allah. Ibadah urangnya gitu.
rezeki asing lancaran. Mohon rezekina pada melanana segala bisnisna lalancar sadayana gitu. Indonesia pejuang devisa emang. Kalau para pejuang devisa oge nu aya di luar negeri sing sarehat pada melana lancar, majikana bager, puasana lancarnya. Rezeki lancar. Rezeki lancar. Panjang umur. Panjang kanyut. Hidup manusia. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng saum.